سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده أما بعد. Dalam hal itu, alhamdulillah kita bersyukur umat biasa datang ke sini. Alhamdulillah kita bersyukur oke dan semoga bisa saling satu kita saling satu sama melalui ini. Anu biasa dilaksanakan di mana ada kawasan dan kawasan di mana jadwal satu alumni akan dikajian sama diketahui jalan ibu utamanya ada beberapa hal yang disampaikan dan kami akan kalau diketahui alumni alhamdulillah dengan jadwal menggunakan menurut kurang lebih biasa di anggota dalam ini. Mudah-mudahan sudah fakta ibu sama jurusan ini dan pencapaian anggota berulang berakhirat. Amin ya rabbal alamin. Video kunjung satu pembagian acara bagaimana itu sahabat acara akan dibuka anu betul-betul dibutuhkan anu kedua akan ada sudah Al-Quran anu kedua kalau dia anu keempat itu maka ibu yang itu sama acara kedua dan kalau ada sudah Al-Quran anu selalu dari kemudian berulang kali maka barangkali anu kalau di perkalian saja ya bulannya kali maka kita sama kali ini ya.
Dinas Kapayun kanggo mampir aya sosial budaya mudah-mudahan naon rugi anu diatur ku barangkali amin kalimantan sadayana. Maya ibu urang lagi kanggo acara makan dulu jadi acara pokok kausnya anu insyaallah badhe dibikikeun ku Ustazah Rahmawati pangintun tong sabaraha taun ku ajeuna biasa dijadwalkeun ka dieu. Takdir Allah alhamdulillah dina dalem orang biasa terakhir kamu hari mudah-mudahan akhirnya dikabarin kesehatan panjang mangga ibu kurang siapkan panjangnya mananya mangga mungkin kalau siapin antara mangga waktu 9 bulan. Tak aya nu di Jepang itu tak aya nya. Tak aya Bu. Yes. Yes. Tes cekap. Cekap Ibu pada di ganjel di. Cekap lah. Tes. Dilahun kayaknya mah. Mangga dilahun ya Bu. Mangga ibu-ibu. Atas cekap. Atas. Mangga atas kabagian makalahna ibu-ibu. Bilih bade ka payun ieu lega keneh di payun. Bilih bade ka payun. Ibu mah sok resep di pangkar. Bilih bade ka payun mangga, bade raos di dinya mangga. Nu peryogi mah ngadangukeun nya, menyimak dengan baik. Ibu ini live di FB, ketina FB teh dioper kana YouTube. Janten upami ibu paling ngadangu ke kantun disetel na YouTube nya. Mangga ibu urang kawitan. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul ladzi la nabiyya ba'dah. Puji sinareng syukur mangga urang sanggakeun ka payunan Allah Subhanahu wa taala anu ku pangarsa mantena dina siang ieu urang sadayana tiasa riung mungpulung dina kaayaan sehat wal afiat. Oge sumanget anu ngagedur palayan nambihan ilmu pangaweruh ngeunaan ilmu agama. Mudah-mudahan lengkah urang sadaya ti bumi dugi ka ieu patempatan, dugi ka mulih deui engke ka bumi masing-masing sing leubet ku catetan kasayan di payunan Allah nyaeta amalan sholihan, amalan mutaqabbalan. Amin ya rabbal alamin. Sakumaha tadi parantos didugikeun jadwal teh sakedahna dinten Ahad punya Ahad nu parantos kalangkung kaping 24 September. Namun kaleresan eta Ahad teh ibu-ibu aya acara ageung pisan nyaeta acara reuni akbar. Reuni akbar teh nyaeta ibu-ibu lulusan pesantren Persatuan Islam nomor 1 nomor 2 Bandung. Janten ti angkatan sabaraha kitu sarumping sadayana. Sakawitna simkuring moal dongkap tapi ternyata seueur nu nelpon, seueur anu nganaha-naha pirakuh teu hadir. Padahal reuni mah sabaraha puluh tahun sakali saurna teh. Yabi kedah aya wakil ti semua angkatan. Janten akhirna simkuring nelpon teh kaneng Rahmi badi ditu di Jakarta nelponna teh da ka dieu sok rada kirang nyambung. Lajeng anjeunna ngawartosan mohon mangga usada seorang orang alikeun we kana dinten ieu dinten libur nya. Mudah-mudahan ibu-ibu mustamina sok sanaos teu sapertos biasa cenah sok seueur biasa namanya. Ia mengirangan karena ada pengajian juga di tempat yang lain tidak apa-apa. Ngaos mah da bade sakedik bade seueur ge kedah jalan nya bonya. Da ieu mah sakedik teh di dieu nu nonton di luar mah seueur banget ibu-ibu. Sanes orang dia wungkulnya malih mah aya orang Sumatera teh nonton teh aya orang Bali teh nonton teh
Numawi hapunten upami simkuring ngaosna rada dicampur-campurnya bahasa Indonesia supados kahartoseun. Margi upami teu kahartos bahasa Sunda nembe dibuka teu kahartos tutup deui biasana nya. Ari urang mangartos bahasa Sundanya urang campur-campur akhirna. Mangga ibu-ibu nu bade dibahas dina kesempatan ieu judulna adalah tugas mulia orang tua. Ibu ada kata-kata mulia. Jadi tugas itu ketika dilaksanakan pasti mulia karena yang memerintahkan adalah Allah Subhanahu wa taala. Orang tua itu punya tugasnya apa? Ibu-ibu memelihara anak-anak kita. Sekarang anak-anaknya sedikit sih, 3, 4. Kalau dulu mah welas-welas anak teler semua. Ada yang anaknya salosin, ada enggak? Ada yang 22 cenah anak nate. Mun ayeuna di pasian sakitu sigana ngalempreh nyabonya gitu. Karena apa? Semakin hari semakin berkurang gitu jumlah yang dilahirkan itu. Padahal Allah Subhanahu wa taala melalui Rasulullah ya Rasul sendiri menginginkan bahwa turunan itu harus banyak ya. Rasul itu pernah mengatakan begini, tazawwadul waduda fa inni mukatsirun bikumul anbiya'a yaumal qiyamati. Wahai pemuda-pemuda gitu, menikahlah kalian dengan istri-istri yang beranak pinak ya. Istri-istri yang beranak pinak itu yang bisa menurunkan keturunan. Maka semakin banyak keturunannya semakin baik adanya. Karena Rasul punya cita-cita nanti di akhirat ingin yang paling banyak umat itu adalah umatku katanya ya. Yantan ibu-ibu nu seueur putra kedah bingah, margi naon nyunah eta teh nya, nu sakedik putra kirang nyunah ibu-ibu. Terkecuali ketika Allah menghendakinya seperti itu. Orang mah ibu-ibu pasrah we, bade sakedik bade seueur, tetap tugas kita adalah mensolehkan anak-anak kita ya. Mangga supados janten gamaran, kebetulan di sini banyak anak-anak, tadi sudah ada anak-anak yang ini TK ya. TK sareng dinia tadi ya. Udah ada yang tampil, alhamdulillah sudah pintar, tapi nanti dibetulkan tajwid-tajwidnya ya. Tajwidnya dibetulkan, makharijul hurufnya dibetulkan. Kalau kalian baru belajar yaitu wajarnya dan nutos emak-emak gitu teh karari itu keneh macana teh ya begitu. Nanti ke gurunya terutama harus bisa membetulkan sejak kecil karena semakin besar semakin susah adanya ya. Dulu bacanya begitu terus sampai sanawiyah bacanya salah-salah. Jadi dirobahnya itu susah. Jadi dari kecil dirobah sekedik-sekedik makharijul hurufnya. Berarti juga ditekankan pada gurunya juga harus banyak belajar tentang itu supaya penyampaiannya lebih baik. Insya Allah kalian hebat ya, kalian hebat, calon sahabat Al-Quran. Amin ya Rabbal Alamin. Baik ibu-ibu nu kahiji aya hadis ya, hadis Rasulullah. Ibu katingali teh saratana sakieu? Katingal atuh piraku kirang agung sakieu. Ya mangga dipelototin aja ya Bu ya. Ada hadis an Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayati 'alan nasi sanawatun hadda'atu yusaddaku fiha al-kadibu wa yukaddabu fiha as-sadiqu wa yu'tamanu fiha al-khainu wa yukhawwanu fiha al-aminu wa yantiqu fiha rubidatu kila wa marrubidatu qala ar-rajulu tafihu fi amril amati. Rada panjang ibu-ibu hadisnya riwayat Ibnu Majah. Kita artikan. Dari Abu Hurairah ia berkata, Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, akan datang masa-masa yang penuh dengan kedustaan. Garis bawah ibu, masa-masa yang penuh dengan kedustaan. Jadi hadis ini menggambarkan kekhawatiran Rasulullah dulu bahwa nanti di satu waktu akan datang tahun-tahun, masa-masa, waktu-waktu yang penuh dengan kedustaan. Penuh kedustaan teh ibu, penuh kebohongan. Jadi engke mah di akhir zaman bakal aya jalmi-jalmi anu gawena teh ngan ngabara rohong kitu cenah. Dulu ini teh yang digambarkan oleh Rasul. Kalau dulu Rasul menyatakan seperti ini, bawa-bawa ayeuna mah geus dugi waktu nu kitu teh. Ibu sok ka Bandungan jalmi ngabara rohong ayeuna. Oh suka, banyak sekali ya, di antaranya. Ini di antaranya ya. Ada orang yang mau naik jabatan,
kemudian ibu-ibu melamar kepada masyarakat itu. Pilihlah aku, kalau aku nanti jadi pemimpin, aku akan begini. Ayo terus jadi pemimpin, bohong. Ayo kitanya banyak banget itu. Nanti kalau saya jadi misalnya gubernur, kalau saya jadi wali kota, kalau saya jadi tidak jauh-jauh kepala desa, janjinya itu muluk-muluk, nanti akan saya bangunkan jalan-jalan yang bagus, akan bangunkan ini. Pas aya geuning seueur geus jadi mah manehna teh kalah ka ngadamel jalan ka imah manehna we nu alus teh ya, begitu. Uangnya banyak, bumina agreng, mobilnya ganti-ganti. Jadi pertanyaan, jadi janji yang kemarin tuh kemana ya? Seperti dilupakan. Tapi itu tidak semuanya, sebagian. Tapi orang tos nyaksian gitu teh, sehingga rakyat merasa dibohongi, merasa ditipu seperti itu. Na'udzubillahi min dzalik. Bukan hanya pejabat, sampai ke rakyat juga. Karena memang setan itu tidak pernah berhenti menggoda kita. Ibu sok karaos teh kagoda keneh ku setan masuk. Tuh, itu teh ahli pengawasan seperti kita, ya kan Bu? Ibu teh sholat teu wantun liren, tapi keur sholat teh ngahuleng wae osok, berarti setan mengganggu kita. Kita suka sodakoh, tapi bahasa sodakoh yang kapuji ku batur. Ada seperti itu? Ada. Jadi setan itu ada saja, ibu-ibu, ngagulik masuk ke dalam hati kita, membujuk-bujuk supaya kita melakukan amal yang tidak baik. Akhirnya kita jauh dari keridhaan Allah, ya. Nah, iwa tijami jamin iman, kecuali kita, ibu-ibu. Kita insya Allah berusaha semaksimal mungkin, da ilmu tos aya, rajin ke pengajian. Jadi kalau kita mangprung teh, moal mangprung teuing begitu ya, lumayan aya pangenyedna apa adalah iman dan ilmu insya Allah, ya Bu ya. Nah, tapi kalau ditanya ibu pernah ngabohong? Sakali deui, ibu pernah ngabohong? Pernah. Sabaraha kali? Nah, itu dia. Susah untuk menjawabnya karena minang ngabohong teh, begitu kan? Tuh. Ada abdi mah boela teu pirang ngabohongna ge pirang ka budak leutik sarua dosa ka budak leutik oge. Sok ya, ada yang bagus ya sekolahnya. Nanti kalau nilainya bagus, nanti mama kasih itu deh, tasnya yang bagus, sepatunya yang mahal. Budak geus ranking kahiji teu tulus merena teh. Mamah mana sepatu mah? Memangna kudu dibelina ku daun gitu, da eueuh duitna oge tuh. Kalau ibu belum pasti untuk membelikan, jangan janji dulu. Karena kalau sudah diucapkan itu sudah jadi janji, dan ketika diingkari maka jadilah ibu-ibu itu orang yang mirip orang munafik. Karena orang munafik itu cirinya diantaranya ngabohong, ya. Sudah sangat dikenal ayatul munafiqi salasatun. Cirinya orang yang munafik itu ada 3. Idza hadatsa kadzaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana, ya. Apabila berkata suka bohong, mana munafik mah. Cirinya teh ada 3. Apabila berjanji suka ingkar, dan apabila diamanati suka berkhianat. Suka berkhianat. Jadi ngabohong, jalir janji, khianat. Nah, itu perilakunya orang-orang yang munafik. Ya berarti kita harus menjauhkan diri dari itu. Karena orang munafik itu adalah kelompok orang-orang yang sangat dibenci oleh Allah, dan mereka akan masuk ke dalam neraka, disimpan di neraka teh panghandapna. Naudzubillahi min dzalik, ya. Maka lanjut ibu-ibu, masa-masa yang penuh kedustaan yang akan menimpa manusia, benar adanya. Manusia ibu-ibu nu ngalaman jika kitu teh. Di mana pendusta dianggap jujur, ibu-ibu. Ini yang paling dikhawatirkan. Jadi artinya para orang tua itu akan mendapat tantangan yang besar di akhir zaman itu. Kenapa sementara surah Rasulullah didik anak itu dengan baik, menjadi anak-anak yang soleh dan solehah, sementara ibu-ibu keberadaan zaman bingung karena lingkungan sudah sangat tidak nyaman, ya. Orang-orang yang pendusta dianggap jujur. Kebalik tidak, Bu? Kebalik, yang pendusta dianggap jujur, engke dibalikkan yang jujur dianggap pendusta. Jadi kalau secara global surga dianggap neraka, neraka dianggap surga. Nah, sekarang teh sudah begitu zamannya teh. Ya Bu ya, contohnya ya, contohnya. Ibu-ibu, orang-orang kenapa ketika ditanya ari korupsi teh eta teh dosa? Jawabannya dosa. Apakah orang yang korupsi sekarang surut tidak ada atau tambah banyak? Tambah banyak. Nah, itu salah satunya aneh ya. Hari dijelaskan mada korupsi teh dosa, tapi nah beuki ngabring anu maok teh korupsi teh nya
Oh nah, Bu Ella korupsi teh mau, nya mau eta teh korupsi teh nya, mau harta negara, mau harta rakyat dan seterusnya. Nah, kalau ditanya juga ari mabok teh eta teh haram teh hukumna? Jawabannya haram. Tapi kenapa sampai hari ini semakin banyak orang yang mabuk? Itu kan. Yang berzina sekarang sudah tidak ditutup-tutupi, bahkan dagang ya. Dagang perzinahan itu ibu-ibu sampai ke online. Sekarang begitu ya. Jadinya kita kalau berhadapan dengan zaman seperti ini, berarti kita harus berpikir, wah kedah ageng ya keimanan teh. Harus tinggi ini ya, ilmu dan keimanan itu harus sejajar. Makanya kita sebagai ibu ya, sebagai bapak yang diberi tugas untuk mengasuh anak, nanti akan bisa memahami bagaimana caranya ya. Naon margina ibu-ibu teu bisa rengka pungkur ya. Kalau ibu-ibu dulu hariwang lamun budak urang anu pameget ameng jeung istri, dulu kan begitu ya. Misalnya ibu punya anak perempuan, di mana sekolahnya di SMP. Ari nyobatnya jeung pameget hariwang inung bapak teh, aduh nyobatnya jeung pameget budak teh, begitu ya. Tapi kalau nyobat dengan perempuan lagi, ibu tenang aja kalau dulu ya. Kenapa tenang? Tenang dah sobatna oge perempuan ini, gitu kan seur ibu teh. Tapi zaman sekarang mah ibu-ibu anger we hariwang. Punya anak laki-laki sobat dengan laki-laki, ujung-ujungnya ibu-ibu kumaha eta sobatnya jadi bobogohan tapi laki-laki dengan laki-laki. Sekarang zamannya sudah begitu, naudzubillahi min dzalik. Namanya kaum gay. Terus satu lagi, anaknya perempuan, sobatnya dengan perempuan lagi. Kemana-mana dengan manehna, jajan dengan manehna, jajan, makan, sampai sepiring berdua. Ujung-ujungnya awewe bogoh ka awewe. Namanya kaum lesbian. Jadi di zaman sekarang berzina saja macam-macam. Ada zina laki-laki dengan laki-laki, ada perempuan dengan laki-laki, ada perempuan dengan perempuan. Dan kita tahu bahwa semua perzinahan itu hukumnya haram. Berarti ibu dan bapak itu ngeblesatkan ilmu, sareng perhatian supaya anak kita tidak terjerumus ke dalam lembah yang terhina seperti tadi ya. Amin ya rabbal alamin. Maka ibu-ibu ditambah lagi. Kemudian orang yang jujur dianggap pendusta, dibalik-balik ini ya. Pantesan ada sinetron judulnya teh Dunia Terbaliknya. Dunia terbalik aya keneh eta sinetron teh? Aya keneh teh Dunia Terbalik. Karena di situ diceritakan kan secara globalnya. Jadi kalau perempuan-perempuannya angkat gitu ke luar negeri di Gararawe, ari pamegetan caricing di imah, itu kan kebalik. Ari yang punya kewajiban mencari harta siapa? Suami. Yang kewajiban mencari nafkah itu suami, istrinya di rumah. Di zaman sekarang kebalik, istrinya bekerja, suaminya ngisikan, begitu kan? Ya, ngisikan. Di awalnya dibolak-balik seperti itu, maka pada akhirnya berbalik semua, ya. Yang memerintah itu tidak lagi laki-laki kepada istri, tidak lagi suami kepada istri, malah kebalik, yang memerintah itu istri kepada suami. Bapak kemun abdi balik digawe kadenya karedok leunca kudu aya tuh. Kenapa itu? Itu untung cuma sekaredok leunca, ieu utah eta kacaroge teh. Loh kok jadi gagah begitu istrinya teh? Karena dia berpikir karena saya yang mencari uang, kan begitu. Jadi kebalik semua, ya. Padahal kalau kita lihat dari awalnya suami istri itu ada imam, ada makmumnya. Kalau imamnya adalah suami, kalau makmumnya adalah istri. Yang berhak memerintah itu adalah imam kepada makmum, bukan makmum kepada imam. Seperti di kelas, bisa memerintah guru kepada murid. Murid kepada guru tidak bisa memerintah, tidak beretika itu, tidak sopan. Misalnya cek murid ka guru, Ustad eta punten mangyanakeun sapatu abdi. Iya, eta mun budak kitu ka ustad, mun dipaleng-peng mah nya. Karena apa itu bahaya seperti itu. Tapi istri sekarang tos kitu Bu kacarogena teh, tos ngunghat, tos culangung. Kenapa? Karena dia berpikir, nah atuh bongana cicing we di imah geus we abdi sangeunah abdi gitu kan. Ya, naudzubillahi min dzalik ya. Jadi memang yang dikhawatirkan oleh Rasul itu udah terjadi sekarang. Jadi kita semakin waspada, semakin hati-hati, makanya jangan salah sakolakeun budak urang teh ka mana? Ka pesantren ya, ka pesantren dari sejak kecil sampai dewasa. Mohon maaf, bukan berarti yang umum tidak baik. Baik itu juga. Cuman pesantren mah ibu-ibu sadana ilmunya dunia dan akhirat ya. Bahkan muatan akhiratnya banyak sekali coba di pesantren itu. Pelajarannya lihat, ada berapa banyak itu ya. Dari pelajaran mulai faraid, mutolaah itu kan, ada tafsir ahkam, ada hadits,
ada Al-Quran. Itu semuanya kan muatannya ke situ-situ juga ya. Maka insya Allah anak yang jebolan pesantren itu akan berlipat ganda ilmunya. Kamu dunia sareng akhirat gitu ya. Mudah-mudahan Allah memberi rizki untuk kita bisa menyekolahkan anak-anak kita dengan baik. Amin ya Rabbal Alamin. Mangga tos itu dianggap ditambih. Pengkhianat dianggap orang yang amanah tuh. Kebalik-balik coba ya. Pengkhianat dianggap orang yang amanah dianggap pengkhianat. Kalau kita mendidik anak seperti itu, sudah di lingkungan seperti ini, bagaimana itu? Pasti kayak capek ngadidik nate. Tapi wayahna, karena kita tahu oh ini tugas mulia dari Allah. Berarti ngadu awek ke Allah, ya Allah beri kekuatan saya untuk menjadi ibu yang baik. Ibu nu dicontoh, ibu yang lembut, ibu yang pengasih, ibu yang penyayang. Pada tumaros ka ibu-ibu di dia, ibu tara amak-amakan tak? Ibu yang di sini, tuh airek nyebat amak-amakan era, dah orang tesok ngaosnya begitu. Airek nyebat tara amak-amakan dah osok. Kesian ngajawab tara, Bu Ela abdi mah cek budak nate, bohong si mama suka, neng juga suka dimarah-marahin kan gitu cek budak natenya. Tuhnya, kalau saya tanya sama anak-anak yang di sini pasti jujur. Mama kamu pernah marah gak? Sering Bu Ela, bakal gitu itu tengah jawab nate. Makanya aja pewet tengah jawab rada era begitu ya. Tapi untung ada di pengajian kayak begini jadi diingatkan. Oh, jadi nggak boleh ya marah-marah itu. Kenapa? Karena ibu itu kesannya lembut begitu ya. Tata bahasanya, tatapannya, keteduhannya kan seperti itu istri teh. Lamun inung goronggong gede amak budak teh bingungan. Nah, boga inung teh kieu cek budak teh nya. Terus budak teh amak-amakan, cek inung nat, mana bet amak-amakan, cek budak panurutan mana tuh. Jadi begitu nantinya. Kenapa dabongan jadi inung teh kitu gede amak ga inung teh ya. Padahal Rasul itu latagdob, kamu tuh jangan marah ya gitu. Latagdob, kamu jangan marah. Latagdob, kamu jangan marah. Tadi jangan marah geus 3 kali teh. Ha bener marah deui gitu tanya. Hiji tapat tarosan teh eta. Nu kaduana ari ibu-ibu mun dipasieun artos ku caroge saeutik ayeuna sok baeud keneh tara. Kan dijawab mending ngoncrang jawaban teh. Jawabannya ngoncrang ya begitu. Jadi kalau dikasih uang teh baeud aja begitu. Kenapa baeud cobanya? Saur carogena teh kan ngojek nih ceritanya ya. Cek suaminya teh mama hapunten pisan, padahal udah begitu baik suaminya tuh minta maaf segala macam sama istrinya. Mama hapunten pisan duka kumaha ieu dinten ieu nya. Duh rezeki urang teh kirang rupina mah. Bapak teh tos biur ka ditu biur ka dieu milarian penumpang, duka kamarana da teu aya penumpang teh ieu ngan gaduh sakieu duka sonten teh. Eta teh kan tos minta maaf, harusnya istri yang soleh mah bapak wios. Naon margina piraku kedah anggar, pan kamari urang kenging ageng, ayeuna kenging sakedik, eta mah da muter atuh, eta rezekina nuju ka nu sanes heula wios Pak, mudah-mudahan we sing barokah, sing jag-jag bapana sing sehat, jazakumullahu khairan. Kitu henteu Ibu? Tuntau cenah, ya Allah, parah ini ya. Jadi mun dipasieun sakedik teh disabat bari baeud moal mahi deuleu kitu jawabna teh. Ya Allah, kalau ada anaknya di situ bengong lagi anaknya. Lah ini si mama jadi begini juga, ya. Padahal mun ditaros mama pale ka surga henteu. Oh, palai abdi mah ka surga Firdaus pret. Nyebutnya seperti itu. Non margina ari pale ka surga Firdaus ai gawe amak-amakannya moal atunya. Jadi engke mah kumaha mun caroga masihan teh nuhunkeun, doakeun mugi sing barokah Bapak eta caroge meuni bingan. Ya Allah nuhun dipasieun istri nu soleh sapertos kitu. Bade kitu ibu-ibu. Bade janji itu janjina teh sieunun nya sugan san kitu janjina teh. Lucu nih ibu-ibu ya. Nah ibu-ibu eta nu sakudak sakedik kitu didangdosan. Kalau ibu terus begitu ya, nanti akan ada sesuatu yang nempel di anak kita itu. Karena anak kita itu mendengar, melihat. Nanti ibu tuh jadi figur, harusnya figur kebaikan. Ieu bakal kanurun ka indungna, budak belikan turunan indungna. Ieu budak gede amak turunan indungna. Ieu budak naon cerita? Wah, lamun nyarios teh nganggo jurus saspo, sosorongot popolotot. Budak eta SD keneh geus popolotot sosorongot. Budak si ibu anu si horeng turunan indungna tuh. Takut banget kalau kita disebut begitu ya. Maka berikan pendidikan yang bagus kepada anak-anak kita supaya harapan kita tercapai, kan ingin punya anak yang baik, yang soleh dan soleha kan begitu ya. Maka ibu-ibu dan Ruwaibidah turut berbicara. Jadi nama orang ya.
Ruwaibidah turut berbicara. Lalu beliau ditanya, siapakah Ruwaibidah itu? Beliau menjawab, orang bodoh yang mengatur urusan rakyat. Ibu-ibunya ada di garis bawahi Ruwaibidahnya. Itu adalah nama orang, ibu-ibu. Dulu pernah terjadi seperti itu, Ruwaibidah. Naon Ruwaibidah teh nyaeta seseorang yang dulu orang bodoh sebenarnya. Tetapi ibu-ibu jadi naon? Jadi mengatur urusan rakyat. Kabayangkeun. Lamun presidenna bodoh, apa yang terjadi? Ya Bu ya. Ulah waka presiden ibu-ibu. Kan yang namanya pemimpin teh banyak. Presiden itu mimpin negara. Turun ke bawah ada gubernur mimpin provinsi. Turun lagi ke bawah ada wali kota mimpin kota. Ada juga bapak bupati mimpin kabupaten. Turun lagi ke bawah ada naon tatos gitu, camat mimpin kacamatan. Ya bonya turun lagi ada palurah atau bapak kades mimpin sakumaha ya sakelurahan atau nepi desa. Turun lagi ada Pak RW, turun lagi ada Pak RT. Nu mana nu kudu soleh teh sadayana, ya kan? Karena pemimpin mah harus begitu. Kalau pemimpinnya bagus, nanti bawahannya akan bagus semua. Nu kacipta teh lamun pemimpinnya bodoh, rakyatnya jadi bodoh semuanya. Na'udzubillahi min dzalik. Maka bodoh di sini teh Bu lebih ditujukan nama bodoh karena ilmu agama. Kalau karena ilmu umum, wah mereka itu atuh ngejeng-jreng gelarna oge. Hari ibu orang dia seseuna lulusan S naon di dia. S naon. Ibu-ibu batur mah S3 tuh. Anak S2, S1, orang mah S teler, ibu-ibu sadar? Enak S telernya. Ibu-ibu nanya, ai sekolah umum nama tinggi, tapi ilmu agamanya itu loh. Padahal orang yang bisa selamat dunia dan akhirat itu adalah orang yang pintar ilmu agamanya dan menjalankan ilmu agama tersebut, ya Bu ya. Makanya ibu-ibu ayeuna mun ku ibu teu kaudag jadi tahfidz gitu. Ibu jadi tahfidz teu penghafal Al-Qur'an. Cing mau tanya ke ibu-ibu yang ada di sini udah hafal berapa juz? Ngacung. Udah hafal berapa juz? Asa teu wantun kitu setengah juz ge henteu, can abdi teh teu apanya. Lantaran udah ibu-ibu kayak begini. Tapi da ibu-ibu mah yang dipertanyakan bukan hafalnya sih ibu-ibu mah ya. Naon udah dipertanyakan teh ngartina. Kalau ibu pulang dari sini terus merubah sikap ibu yang tadinya jelek jadi bagus, berarti ibu mengerti. Ya, diteruskan mah ayatnya, apa itu ayatnya nggak tahu, apa itu hadisnya nggak tahu, tapi ibu merubah diri. Dulu mar sepasea gitu jeung tatangga dengan pasea we gawe teh. Yang caroge geus puguh ning, jeung mitoha rame lamun pasea teh. Ya Allah, ya. Cek orang-orang ngapain sih anak itu gitu, Bu. Tah, nu kitu teh ibu baheula mah dilakonan ku ibu teh, tapi sesudah pengajian berhenti itu sedikit demi sedikit berhenti. Maka orang-orang bilang si ibu alhamdulillahnya ada perubahan. Maka yang paling bunga pada waktu itu siapa? Allah. Good, sir Allah teh. Hebat si ibu itu. Datang ke pengajian terus merubah sikapnya yang tidak baik menjadi baik. Berarti nu pedit kedah robah jadi naon? Nu pedit jadi balaba, anu sombong jadi tawadu, anu males jadi rajin, anu bodoh jadi ngarti. Nah itu perubahan, namanya itu hijrah. Nyebutnya hijrah teh ngantunkeun dosa-dosa, ngantunkeun kalakuan nu awan ngalih kana kalakuan anu sae. Siap ibu seperti itu? Insya Allah ya. Pulang dari sini akan berubah karena nanti ibu dipertanyakan. Kalau ilmunya tinggi tapi kalakuan kitu kene, nanti orang bertanya, nah si ibu manya ongko di pesantren, ongko pangaosan wae, ari kalakuan anggar we kitu, tapi si kitu Bu. Na'udzubillahi min dzalik. Siapa yang akan merubah diri kita? Ya kita sendiri. Mau dirubah ku Allah, mau dirubah ku Rasulullah, dirubah dengan diri kita sendiri. Kalau sudah kolot ibu-ibu terubah-rubah, maka yang dipersalahkan nanti siapa? Dirinya sendiri. Nanti Allah akan bertanya, hari anjeun hirup dalam dunya sabaraha lami baheula, pake naon eta umur teh? Dipake naon eta kangoraan teh? Sampai menjelang mati kamu masih saja berbuat musyrik kepada Allah. Na'udzubillahi min dzalik ya. Jadi berubahlah ibu-ibu ke arah yang lebih baik. Mangga atas kitu ditambih di paling handap ada hadis juga ya. An Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yushiku an ya'ti 'alan nasi zamanun
La yabqa minal islami illa ismuhu wa la yabqa minal qur'ani illa rasmuhu masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda ulama'uhum syarrun min tahti adimis sama min indihim takhrujul fitnatu wa fihim ta'udu rawahul Baihaqi. Dari Ali bin Abi Thalib, ya sawangan Rasul kene. Nanti pada masa-masa yang akan datang akan ada begini. Tadi nama hiji nu dibahas tadi. Tadi mah dibalik-balik, anu pengkhianat disebut amanat ya. Yang tadi diantaranya orang yang jujur dianggap pendusta, yang pendusta dianggap jujur. Eta mah kitu. Nah hadis eta mah di dieu lebih dasar lagi Ibu ya. Nah di sini diartikan dari Ali bin Abi Thalib, semoga Allah meridainya. Dia berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, akan segera datang satu zaman kepada manusia di mana pada waktu itu tidak tersisa dari Islam kecuali namanya. Jadi ada orang mengaku umat Islam tapi aturan Islam tidak digunakan. Gitu cenah maksudna teh. Mengaku Islam karena dia itu Islamnya sejak lahir sih, ya. Koma sejak lahir teh ibu-ibu, karena ibunya seorang muslimah, maka orok yang lahir itu otomatis tos diislamkeun ku saku indungna. Jadi hiji muslimah melahirkan laki atau perempuan borojol wesi budak teh. Maka budak yang lahir baik satu anaknya itu atau dua kembar atau tiga kembar atau lima kembar, maka yang lahir itu sudah muslim atau muslimah semuanya. Kok bisa seperti itu? Karena lahir dari perut seorang ibu yang muslimah. Kita mah sudah diuntungkan dalam hal itu. Yang lain mah mau Islam teh ibu-ibu, wah ibu-ibu tegang dulu ya, pas saya dulu, kemudian diusir oleh keluarganya dulu kalau mau masuk Islam teh. Kemudian juga naon ibu-ibu dibaiat. Kan kita mah tidak, terus golosor manten ya. Tapi sayangnya orang yang lahir sejak bayi menjadi muslim dan muslimah, tapi banyak terjadi tos dewasana teu ngalakukeun aturan Islam. Contohnya tidak sholat 5 waktu. Ayat umat Islam tidak sholat 5 waktu? Banyak ya, banyak sekali laki-laki atau perempuan. Apa dia tidak tahu bahwa kewajiban umat Islam itu sholat 5 waktu? Tah hiji eta nurugana teh. Anu kaduana umat Islam teh salat nama mung sholatna ibu-ibu ngahulang wae. Ibu-ibu nu aya di dieu kantos teh sholat bari ngahulang. Kantos sering. Tuh sanes sakali sering tadi teh. Eta teh juga duha artos nu teh duha artos salat hulang-hulang kitu teh. Tuh ibu-ibu sama aja. Lagi punya uang ngahulang, lagi tidak punya uang ngahulang. Artinya Islam teh ngan tinggal ngaranna, begitu ya. Yang selanjutnya ibu-ibu ditambah ya. Yang keduanya adalah ya Al-Qur'an ibu-ibu. Ada Al-Qur'an, tapi Al-Qur'an itu seperti tinggal tulisannya we. Terus apa Al-Quran teh kitabnya umat Islam tapi nggak mau dibaca ya. Ibu-ibu baca Quran tidak mau. Bukan tidak bisa dia itu. Tidak mau tuh kumaha baca Al-Quran seterame. Aduh ibu-ibu. Padahal Al-Quran itu mun disebut rame lebih rame daripada komik, lebih rame daripada novel. Dan selain itu Al-Quran mah menjanjikan saja membacanya saja satu huruf dipasihan ganjaran atau kebaikan 10 ya. Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanatun. Barang siapa yang membaca satu huruf teh eta teh dipasihan naon kasayanana 10. Mun macana 10 huruf 10 kali 10. Maca bismillah saja. Bismillahirrahmanirrahim. Eta teh 18 kali 10 tuh 180. Jadi orang yang membaca Al-Quran itu luar biasa banyak sekali pahalanya. Dibacanya mendapat pahala iya, didengarkan mendapat pahala, ditarjamah mendapat pahala, ditafsirkan mendapat pahala, komodai diamalkeun mah eta mah luar biasa ya. Jadi ibu jangan sampai berpisah dengan Al-Quran. Nah orang yang mengaku umat Islam pasti bakal sono karena Al-Quran. Boleh tanya Ibu Ella ke ibu-ibu, ibu-ibu sadinten saungi baca Al-Quran berapa jam waktunya? Kan sadinten saungi teh 24 jam. Ari ibu maca Quran sabaraha jam? Aya setengahna 12 jam. Oh entenya kebanyakan ya. Setengahna deui atuh 6 jam. Henteu, 3 jam. Henteu, sajam setengah. Sakumaha atuh? Bingung ya. Duh naha nyari maca
Al-Qur'an atunya kakarge 2 jajar geus galeong gitu ya. Galeong kapali katuh, galeong kapali kenca. Ari maca Al-Qur'an mah, nah ari maca komik jeung maca novel sakali ge beres atuh. Sajilid teh beres. Kenapa ibu-ibu? Karena maca Al-Qur'an mah digoda ku setan. Jangan salah itu, ya. Kalau ibu sudah ngambil Al-Qur'an, setan geus geumpeur. Aduh, mau apa tuh bawa Al-Qur'an si ibu tuh? Ternyata baru aduh membaca lagi. Karena apa setan geumpeur? Karena kalau orang membaca Al-Qur'an berarti dia akan tahu keilmuan itu. Lamun Al-Qur'an dibaca berarti maranehna mau nurut cenah ka abdi, ceuk manehna teh ceuk setan. Ya Bu nya. Nah seperti itu. Jangan salah, jangan kalah oleh setan itu. Kan surah Allah ge wala tattabi'u khutuwati syaitani innahu lakum aduwwum mubin. Kamu tidak boleh mengikuti jejak langkah setan karena setan itu bagi kamu musuh yang nyatanya. Bu, seterusnya ditambahkan lagi, di akhir zaman itu akan ada masjid, masjidnya megah-megah hebat-hebat. Leres teh Bu ayeuna tos usum masjid Harar hebat teh na. Yo sok ibu. Ari urang Cigentur kantos ka Masjid Al-Jabar henteu. Kantos henteu. Tuh, sejauh-jauh ke disusul Masjid Al-Jabar itu karena indahnya liwat saking. Ibu-ibu yang paling indah pasti Masjidil Haram yang ada di Mekah. Yang paling indah adalah Masjid Nabawi di Madinah. Ada masjid-masjid yang lain di semua negara atau masjid itu ada megah-megah. Ibu dibandingkan sok sareng kapungkur masjid ieu tuh agreng dibandingkan yang masjid baheula. Tajung, masjid kecil ibu-ibu dengan palupuh, dengan panggung, di bawahnya ada kolam. Gitunya kapungkur mah ya. Tapi eta masjid yang kecil teh ibu-ibu teu leh we pinuh gitu, makmur. Orang-orang pada datang ke sana. Hari di akhir zaman sok aneh, masjidna agreng aya nu berjamaahna eueuhan. Leres kitu Bu? Ini nih ada dina hadisna kitu. Aduh, gimana ini? Masjidnya agreng geura arepek teh cenah kumaha ibu-ibunya teu aya pangeusina. Kalau masjid tidak ada pengisinya, yang perlu dipertanyakan bapak-bapak pada kemana itu, ya, pemuda-pemuda pada kemana itu, karena masjid dititipkan seolah-olah dititipkan ke kaum pameget, sok tah makmurkeun. Alhamdulillah orang mah kaum istri wae teu diparentah ka masjid, tapi kita bisa memakmurkan masjid dengan pengajian seperti ini. Ya kan Bu? Mudah-mudahan atau kehadiran kita di masjid ini menambah besar pahala kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin, ya. Yang terakhirnya ada ulama-ulama. Ulama-ulama teh kan jami pinter kan agama ulama teh, tapi hanya kal ulama-ulama di akhir zaman mah seueur ulama anu mengeluarkan fatwa merupakan fitnah gitu ya. Apa fitnah teh? Aya ulama anu nerangkeun tapi salah nerangkeunana. Jadi salah ngahaja, kadang ngajak-ngajak kana kaawonan ulama teh. Maka kalau ada ulama seperti itu atau judulna ge ulama yang berkhianat mah eta mah. Rupina di zaman ayeuna ge seueur ulama nu siga kitu ya. Mudah-mudahan kita tidak salah pilih dengan ulama yang mana kita bergabungnya, dengan ulama yang baik yang bertanggung jawab tentang keselamatan kita di dunia dan di akhirat ya. Kembali kepada ibu-ibu yang mengajar anak, susah mengajar anak itu ya. Harus pakai ilmu, harus pakai kesabaran kalau kita ingin berhasil memiliki anak-anak yang baik. Ibu sok ngaduakeun ningan. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Sok ngadoa kitu? Sok. Jadi betapa besar cita-cita kita itu ingin gitu. Yang baik itu ya, yang soleh itu, yang kurota ayunin itu, kembang sota itu bukan hanya kami tetapi rundayan turunan ya. Turunan itu seueuring Bu pami dijelaskeun mah rundayan teh aya anak, tos anak naon? Incu, tos incu buyut, tos buyut bao, tos bao jangawareng, tos jangawareng udeg-udeg, tos udeg-udeg kait siwur. Sok apakeun kadinya ya. Engke teh jigana diapakeun we dugi ka handap teh kaditu. Aya ibu Bu Ela teh anak incu buyut cenah. Bao jangawareng udeg-udeg kait siwur. Diapakeun baik karena kita harus berpikir nya.
kumaha carana ya nepakeun keimanan kana jadi anak teh ti urang tepa ka anak. Kalau anak kita kuat keimanannya, dia akan nepakeun keimanan itu kepada anaknya juga. Alhamdulillah geus dugi ka incu masih kuat iman dari kita itu. Ibu tepakeun di ka anakna, terusnya bergulir seperti itu. Jadi keimanan itu nyambung menyambung sampai ke udeg-udeg kai siur. Bahkan mungkin kitanya sudah tidak ada di dunia, tos maot teka bagian udeg-udeg kita teh yang mana teka bagian kabujeng maut. Tapi ibu-ibu tetap mereka berada di dunia ini. Naon ibu-ibu nuduhkeun kasayaan ka batur kanggo keluargana oge satia ka pangeranana sareng ka rasulna nyata ka Allah sareng ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Palai kitu tabu palai berarti sing kuat ayeuna menanamkannya begitu ya. Mangga ibu-ibu sadana kapalihanap aya hadis deui. Hadisna ponokna ieu mah. Ida matal insanu in qata'a amaluhu. Sering pisan ngadangun ieu mah nya. Ida matal insanu in qata'a amaluhu illa min salasatin komata ya. Min shadaqatin jariyatin wa ilmin yuntafa'u bihi wa waladin sholihin yad'u lahu. Ini hadis yang menjadi ibu-ibu kokojo dina bab dina bab ngurus budak ya. Nah, jika seseorang meninggal dunia, seseorang itu siapapun termasuk kita. Hari urang ayeuna nu aya di masjid dia bakal maot ya teh. Bakal. Sanu bade tipayun. Teu arali mah ditawisan maot teh. Tapi da maot mah teu tiasa dihoyong-hoyong, teu tiasa dialim-alim. Karena ketika kita lahir ke dunia sudah diberikan cek Allah tah mere 50 tahunan. Wah, hebat. Panjang yuswa. Aya nu tos 50 tahun iya. Ada yang lewat juga tuh ya. Bu Ana tos sabaraha yuswa ayeuna Bu Ana? Mak, sabaraha yuswa mak? Aya 70. Mak. Tuh, 73 udah luar biasa itu. Dikasih bonus panjang tos 10 tahun dikasih bonusna. Margi Rasulullah mah mau 63 tahun tuh yuswana mana mah tos 73 tahun. Urang mah cantang tos sakitu teh ya. Nah, yang paling penting Bu ayeuna mengpenghirup keneh sok sing seueur teh ngalaksanakeun kasayan teh supados urang sadayana ibu-ibu hirup teh salamet dunyana salamet akhiratna nya. Tak apabila seseorang meninggal dunia maka terputuslah amalannya. Ari geus maot mah nya teu tiasa naon-naon deui atuh. Piraku nu tos di kuburan salat, mah ada salat. Salat tidak ada, saum tidak ada, sedekah tidak ada, sampai infaknya, sampai ibadah hajina teu aya da geus maot teh atuh tos dipegatkeun amalan-amalanna teh. Tapi aya oleh-oleh kanggo nu pupus teh waktu di dunyana dia berbuat baik. Naon oleh-oleh ke dirina teh? 3 perkara. Apa itu 3 perkara? 1 sedekah jariah, ya. Sedekah jariah teh sedekah anu ngalir tah, sapertos ngabangun masjid ieu. Sedekahna ngalir, ya. Ibu-ibu ngabangun sendiri apalagi, ya. Rereongan teu sawios. Anu hiji mah mung naon nyumbang keusik harita teh $2, ya. Yang satu lagi nyumbang semen 10 sak, yang satu lagi keramik 2 dus, yang satu lagi apa pintunya, yang satu lagi jendelanya, yang satu lagi kentengna, yang satu lagi lantainya. Pokoknya merereongan sehingga bleg jadi seperti ini. Maka eta jami nu tos maot teh Bu bakal kehadiran ganjaran. Yang waktu ibu harita masikeun teh dina hate teh masikeun entong. Untungna teh ibu nuturkeun kana harewas malaikat pasikeun we maka nu 2 keramik yang 2 dus itu ibu akan mengikuti ibu pahalana ngalir teras. Palai kitu. Palai pisannya ngadamal masjid, ngadamal madrasah, ibu-ibu, ngadamal jalan umum, ngadamal zaman umum, pokoknya yang digunakan terus waktu kita sudah meninggal tuh masih digunakan, dimanfaatkan oleh orang-orang yang lain. Terlebih masjid seperti ini ya. Hiji sedekah jariah, kedua ilmu yang diambil manfaatnya atau ilmu yang bermanfaat. Tah, ibu waktu hirup dalam dunia kantos teu ngajarkeun ilmu ka batur, tapi ilmu teh bermanfaat. Ibu jangan seperti ini, aduh ari abdi kumaha atunya da abdi mah sanes lulusan pesantren tiasa ngejarkeun naon. Memang ilmu pesantren nunggu tidak tuh ibu-ibu, ilmu naon we. Aya tatangga lugah ligeung teu didama. Ari urang gaduh caroge nanti pinter kana bangunan. Cek urang teh ka caroge urang Bapak karunya teuing eta si Ujang nya naon tatangga urang hese didama, darek didama ka pabrik teu gaduh ijazah.
rek itu rek ieu teu gaduh. Jadi sadinten teh ngalige cing Bapak ajarkeun atuh naon eta ilmu bangunan nya diajak ka ibu, diajak didama anu akhirna eta tetangga teh tiasa gaduh dama dengan seperti tadi. Ibu-ibu jadi tukang bangunan. Maka eta si Bapak nu ngajarkeun teh geletuk ke maot, maka dia akan punya manfaat karena sudah mengajarkan ilmu kata tanggana. Tuh, siapa bilang harus ilmu Al-Qur'an wae? Siapa bilang harus ilmu hadis sungkul? Naon we ilmu nu bermanfaat. Kartos ibu? Satu lagi. Ini kebalik si ibu itu nangis. Ibu kenapa suaminya di PHK? Suaminya di PHK. Aduh bagaimana menghadapi hidup. Belum lagi anak-anak sekolah. Belum lagi untuk makan tiap hari gimana. Atau ayat tetangga deui nu hiji pinter ngaput eta mah. Ya? Maka istrinya diajari tentang menjahit. Sok ngawitan menjadi pembantu we sok diajar motongan, sok diajar ngaput. Lami-lami tiasa ibu-ibu motongan nya akhirna manehna ngabantos carogena ku naon? Ku ngaput. Nu kitu manfaat teh? Manfaat eta teh ilmu manfaat nu kitu teh. Makanya ibu tong pedit ku ilmu, ya. Ya mah aya pinter masak tatangga hoyong nurutan kumaha punten abdi mah keeng sakolana ge di UPI gitu loh, ya. UPI gitu loh. Naon ibu UPI teh maneh mah teu ngarti UPI na oge. Teu kudu hayang ilmu abdi diajarna ge di ditu abdi mah. Tuh ibu-ibu eta teh jamin teu ngartos ya. Sebenarnya kalau dia mau sedekah dengan ilmunya sok ajarkeun ibu-ibu. Da engke malin koki lain masakan atuh misi manehna guru ngajarkeun kitu. Kadang teu sami muridna kieu rasana guruna kieu karena lain koki lain masakan. Yang penting dia sudah mengamalkan ilmunya diajarkeun ka batur tanpa pamrih. Maka orang yang itu ketika maut bakal dihadiran ganjaran karena dia pernah mengajarkan ilmu yang bermanfaat bagi orang lain. Tak itu ibu-ibunya naon eta mah ibu-ibu sadar. Eta yang kedua ya. Dan yang ketiganya adalah doa anak soleh eta. Doa anak soleh garis bawah ibu-ibu. Doa anak soleh. Pala ibu gaduh anak soleh? Palai. Bade ditaros deh ka ibu-ibu. Dupi ibu-ibu ayeuna geus jadi indung nu solehah tak can. Tuh ibu teh da bingung bade ngawelerna teh nya nyebat soleha sieun aya carogena bari luak-liuk heula salaki abdi kitu teh. Salaki abdi aya kitu teh naon bade nyebatkeun soleha sieun aya si akang. Naon margina si akang mah apaleun yen ibu teh teu soleha. Naon contona teh nya sok buat baeud mun dibere duit saeutik teh kan eta teh tidak soleha yang begitu. Makanya luak-liuk jeung ngaku we lalaunan abdi soleha. Murukana ibu-ibu sadar terkadangun ku carogena pret cek carogena itu sami juga tadi bohong soleha kumaha cenah kitu nya. Ta ibu-ibu sadana kalau ingin punya anak yang soleh-soleha berarti kita sebagai indungna kada soleh terlebih dahulu. Sok nama belum terlambat. Ibu sekarang masih ada waktu insya Allah ibu-ibu mau diterangkan ku Bu Ella barusan moal deui hamak-hamakan teh moal deui aku kulutus teh bakal dengan seksama pulang dari pengajian ini akan merubah diri. Berarti itu ibu mengusahakan diri untuk menjadi istri yang soleha. Nanti anak-anak kita pun akan mengikuti kita insya Allah seperti tadi ya. Mangabu dibalik ibu-ibu. Sok. Ini ada hadis langsung ke hartina nyebunya ke hartosnanya dari Aisyah radhiyallahu anha. Sesungguhnya yang paling baik dari makanan seseorang adalah hasil jerih payahnya sendiri. Garis bawahi hasil jerih payahnya sendiri. Ya. Jadi ada harta ibu-ibu dihasilkan tapi dengan jerih payah sendiri. Karos capekna, karos ripuhna. Seperti tadi ibu-ibu tong anggap cetek, tong anggap hina kacaroge ibu naon pedah ukur ngojek. Sakitu mah wajar we tuh batur mah gaji teh ratus juta. Naon bapak mah gaji teh ukur sakitu tah Bu oma teu kenging kitu kacaroge teh nya. Naon margina da bukan besar dan kecilnya sih nominalnya, tapi dia benar-benar melaksanakan tugas sebagai suami. Ya bonya, ari caroge teh kagungan kewajiban na rumah tangga teh naon cing kewajiban suami itu? Ada 4, naon tah? Hilap deui cigananya. Maraban, makean, ngimahan, mondokan. Sok apalkeun sakitu tah nya. Tugas caroge teh maraban, makean, ngimahan, mondokan. Tuh berat unsur memberi semua. Ari ibu istri eta mah dibalikeun di paraban, di pakaian, di imahan, di pondokan. Jadi caroge mah mere ka istri, istri mah dibere. Cing ai mere jeung dibere raos mana?
Jawab. Terus dibere atuh. Jadi istri-istri itu harusnya soleha karena dibere terus sama suami. Iya mah caroge mere kakak dibaeudaan salah tuh ya. Makanya Rasul aneh ya para perempuan yang tidak soleha itu. Kenapa Rasul itu uritun naro faida aktsaru ahlihan nisa'u yakfurna. Aku pernah diperlihatkan ke dalam neraka, ke neraka. Ternyata yang paling banyak isinya itu adalah istri-istri itu luas atuh. Loh istri-istri padahal baheula teh di posisi enak waktu di dunia itu, diberi dan diberi, tapi nah asup kana nerakanya. Ternyata istri nu tadi teh istri yang suka nganggap remeh, ibu-ibu nganggap tidak berharga kepada penghasilan nu jantan caroge. Tah eta teh calon neraka. Naudzubillahi min dzalik. Jadi moal deui buat baeud teh moal. Tuh, berarti osok asal namanya, makanya kubu ela dipancing keluar tuh pengakuannya ya. Moal deui ibu teh kitu teh moal berarti osok eta teh mimitina teh sok buat baeud ka caroge teh. Tah eta untungna ngaos teh. Aduh untung waktu Bu Ella menerangkan saya ada di masjid, kedengaran banget dengan dalilnya, dengan hadisnya. Jadi kalau saya tidak merubah diri, masa iya ya begitu. Jadi dirubah ke diri sendiri ya Bu ya. Itu hasil tina pangaosan. Coba kalau ibu tidak pernah mendengar, merenoyod we dina kasalahannya sararian teuing. Sok ibu-ibu jadi hargai pendapatan dari suami, apalagi itu ibu-ibu hasil jerih payahnya sendirinya dan halal tentunya. Tah eta teh bakal jadi modal. Kenapa? Karena aya bapak anu ngadidik anakna di sakolahkeuna luhur sampai ke luar negeri. Tapi hanya ka nu dianggo biaya sakolahna teh menang korupsi. Punten sur Allah ya. Punten hasil korupsi gitu loh. Kenging maok dianggo nyakolahkeun budak tidak bisa. Tidak bisa dimaafkan. Kenapa? Karena salah milarina. Apa nina hadis nage innal halala bayyinun wal harama bayyinun wa bainahuma mustabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Kan begitu. Sesungguhnya yang halal jelas, yang haram jelas. Di antara yang halal dan haram itu ada yang syubhat, adalah yang ragu-ragu, yang samar-samar. Naon margina disebut halalna teu jelas, disebut haramna teu jelas, maka timbul keraguan. Jamin utos terjerumus kepada pasubhatan, dia bisa terjerumus kepada paharaman. Banyak kadang aya kieu geuning ibu-ibu, nah hanya budak teh teu soleh wae. Padahal tos sakumaha dididik, tahfidz dididik, tahsin, tahfidz ibu-ibu, sampai ke sekolah negeri luhur, sekolah agama ge nah budak teh teu soleh wae. Dilupakan ternyata eta budak teh hiji nu ngaganya teh naon. Mohon disakolahkeun mah ka pesantren ka mana-mana ngan hiji bapana teu sadar eta biaya keur sakola teh menang maksiat. Naha eta teh kenging maok korupsi, naha kenging nipu, atanapi kenging riba. Tahu riba? Tuh, kenging riba. Riba itu kan ibu dibenci sekali sama Allah. Riba teh. Tuh, jadi eta ngabiayaan budak yang istri teh teu kenging ku harta nu kitu. Makanya tadi akan ada ganjalan budak teu soleh-soleh, naon sababna da eta diparaban ku harta nu dibenci ku Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillahi min dzalik ya. Makanya ibu harus ngiring hati-hati kalau dikasih artos ku caroge. Kan ibu sasasihna teh dikasihna teh ibu teh 18 juta kan sakitu sasasih teh. Sakitu niruas hampir tepingsan ibu-ibu sadani lu 18 juta cari tanah nya banyak 18.000 juta atau puluh gitu tak, tapi nah di sasi berikutnya yang jejeg 20 juta jejeg 200.000 ada lebihnya kan, tanyakan tuh sama suami keke pak ieu teh langkung nah hanya kamari mah 18 mah 20 eta aya langkung nanti mana cek carogena teh lumayan di persen ku saku dunungan bapak. Nah, maka di persen apan korupsi berhasil. Apan korupsi berhasil. Jadi bapak di persen 220. Alim teuing ibu-ibu alim nya ditolak ku ibu karena naon tah eta nu jadi cucuk teh. Ya bonya kalau dikasih dengan uang yang halal mangga oke terima nuhunkeun. Tapi lamun dipasikeun anak ka urang teh kenging basilat kenging maksiat, ibu jangan melibatkan diri. Nanti Allah bakal nanya ka urang di mana eta duit teh dikamanakeun dikeluarkeunana. Jadi dari mana mencarinya, kemana dikeluarkannya harta mah eta bahayana nya. Tah ibu-ibu sadana urang direwaskeun dengan video, enggak tahu ya, hadir enggak ke HP ibu itu video. Orang Cilacap, tahu enggak anak SMP? Aduh, ya Allah ampun sim kuring dugi ka sesak dada ningalina wengi guling gasahan ibu hese monok, emut wae eta budak.
dibully ku sobatnya sendiri ibu-ibu, malah dia itu ketua kelompok. Eta ibu di sana ka hiji tempat banyakan sih orangnya, tapi eta budak nu dibully sorangan disiksa luar biasa ibu-ibu. Wah, di dagoran mah, kemudian ditalapung terus ngejeblang ke handap, ditalapung di kahanap terguling-guling ibu-ibu. Terus gitu di talapungan dijejekan mastakahna ibu-ibu sadana, ieu patuanganana simkuring mun dijocur-cur cipanon ya Allah ras ka anak ras ka incu Gusti. Budak teh ibu sugan ngalawan sakedik oge. Terus di pasihan popongkol muncul orang masuk pukul saya. Sok pukul ka dieu kitu. Budak teh teu ngalawan ibu-ibu, dugikeun ka lunglai di handap. Tapi dakan divideokeun geus beres teh nyiksa budak, nyiksa batur, heg kana video teh kieu. Manehna teh astagfirullahaladzim eta budak SMP ibu sadana ngisieunkeun Indonesia, ngisieunkeun Cilacap eta mah. Ibu tidak menunggu berapa waktu eta budak di sumpingan polisi dituntun karena mobil mun diantap ku polisi mun teu disiksa eta budak teh. Naon margina mengerikan. Tos dugi kadinya wah diteriakeun tas muncul urang mah tas ya cenah beunang anu hukum tas 10 tahun tas cenah anu kitu. Karena apa ibu bayangkan betapa kan kasih sayang kita kepada anak ieu disiksa batur ibu kumaha nyeri hatena urang. Da ku urang ge nyurucur ningalina teh ibu. Nah kumaha kajadianna lagi berita viral ini teh. Nu jadi pertanyaan naha budak ayeuna bet kararitu nya. Kararitu ngahina batur, nyiksa batur, judulna teh dibully kan eta mah. Ibu-ibu, urang mengadua ka Allah, jangan punya turunan yang membuli dan dibully. Membuli jangan, dosa besar, dibully ke jangan karunya urang nyebutnya. Seperti itu maka perhatian urang ka putra teh ibu-ibu. Mun telat sakedik engat telepon di mana hidup atau sholat bager, nyobat sareng saha, tong nyobat jeung nu kararitu. Kenapa ibu-ibu na budak teh mabok atau kumaha tidak tahu nya. Eta cerita yang satu. Cerita satu lagi di mana ibu-ibu? Di Jakarta. Mewah ibu-ibu sadana itu yang namanya SD itu teh, SD. 4 lantai ke atas. Wah indah pokoknya mah kembang-kembangna nanaon. Ibu-ibu tiba-tiba ada anak kelas 6 naik ke lantai keempat ngahaja ngagajeleng ti luhur. Ditahan-tahan ku rencanganana itu. Yo ngambil kursi kemudian ngagajeleng ke handap ya udah tuh namanya anak kelas 6 SD ragrag ke handap ya udah ngusak ibu-ibu harita keneh. Yang jadi pertanyaan ini anak kenapa? Jangan-jangan dibully seperti tadi tapi budak tetiasa nyarios karena diancam oleh temannya bisa jadi seperti itu. Tapi ana nuju aya dina penyelidikan polisi. Nu kamari rame mah Bu, diangkat ka ditu budak teh ka rumah sakit eta nu pingsan teh guru kelas 6. Sok bayangkeun atuh. Ngajar anak da ka anak didik mah asa ka anak sorangan atuh. Anak didik pintar, urang ngiring bunga. Anak didik gering, urang ngiring kecewa. Ieu anak didik maot ngaragrageun maneh ti luhur. Kan jadi nu ngalengerek teh saha guruna ibu. Seperti itulah. Di zaman akhir kok kejadian hal-hal seperti itu ada apa ini ya? Berarti zaman dulu dengan zaman sekarang sudah tidak sama. Berarti ibu taikeun perhatian lebih bagus. Taikeun ibu-ibu wawasan lebih bagus supaya kita terus memperhatikan anak-anak kita. Urang ngadua mudah-mudahan anak incu urang dipaparinan panyalindungan ku Allah Subhanahu wa taala di mana bae dina kaayaan kumaha bae. Amin ya rabbal alamin ya. Mangga ibu-ibu sadana ta tos kitu kapalihanap hartosna deui nya. Hartosna karena tuh waktosna tos jam 11 ya. Dihartoskan palihandap. Nabi SAW mencium Al-Hasan bin Ali dan di sisi Nabi ada Al-Aqra bin Habis At-Tamimi. Namina beri sesah nyebatkeunana yang sedang duduk. Jadi Rasulullah mencium cucunya. Kayak bade tumaros ibu sok nyium cucu tara. Sok nyium cucu tara incu. Dicium osok ai nyium akina osok astagfirullah diberewas eta akina anakna nya nyium akina mah geus teu naon geus bararau nyium akina mah nya nyium incuna we nya incu dicium malah sim kuring mah nyebat incu itu makhluk terindah makhluk teristimewa di dunia anu karusu sim kuring mah incu teh ya Allah nya ka anaknya tapi torojol incu nya anak teh kitu nya buka incu mah. Bahkan ka incu mah da leuwih bager tibatan ka anak. Mungkin ibu nu galak mah ka anak teh naon kitu tah nyiwit, tapi ka incu mah teu wani nyiwit teh. Beres teh. Tuh, ka anak mah budak dicarekan sia jajan wae. Kita tadi jajan ngadekos sia. Tuh, siahna ge keluar. Maneh sia gemul-gemul teh turunan saha? Cuk anakna turunan maneh, gemul maneh oge.
Ibu-ibu tapi Kak Incu mah tidak berani. Aduh ibu-ibu, kenapa? Ya, itu seperti itu. Ayah bapak ke anak nama tara ngakon, tara ngelek, tara nunung tunah Incu nama benang ku Incu nama. Eta si aki jantan kuda, heg manehna naik dicepretan we di teras teh kokoronangan, cek istrina ya Allah itu si aki ka anak nama tiba heula teu kitu eleh ku Incu mah. Bener enggak Bu? Kayak begitu kadang-kadang ya. Nah jadi akhirnya apa ibu-ibu? Kecintaan Rasul kepada cucunya pun seperti itu. Diciumlah Hasan teh putrana Ali teh istrina Fatimah. Jadi Fatimah Az-Zahra nikah ka Ali bin Abi Thalib. Torojole putrana namina Hasan. Dicium ku Rasulullah di depan seseorang yang bernama tadi Al-Aqra bin Habis At-Tamimi. Nah yang sedang duduk di samping Rasul. Maka Al-Aqra berkata, si sahabat tadi berkata, aku punya 10 orang anak, tidak seorang pun dari mereka yang pernah aku cium. Tuh cek si aki teh beda pisan jeung Rasulullah. Rasul mah diciuman we ta si cincuna teh cek anu aya teh. Nah cenada abi ge gaduh 10 incu tapi teu kungsi nyium sakali oge. Seorang oge teu kantos dicium kitu cenah. Ternyata ibu ku Rasul dijelaskeun. Tah wawasan kanggo urang. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun melihat kepada Al-Aqra, lalu beliau berkata, barang siapa yang tidak menyayangi maka ia tidak akan disayangi. Berarti mencium incu itu bagian dari menyayangi. Saha anu bakal dipikanya teh aki na kusaku incuna, karena incu merasa disayangi oleh kakeknya. Jadi ibu-ibu mencium anak, mencium cucu itu bagian dari rasa kasih sayang yang diturunkan oleh Allah kepada kita sebagai manusia. Berarti Al-Aqra tadi mah manehna kurang rasa kasih sayang teh. Buktina ka incu teh teu nyium-nyium acan, boa incu teh kalau ka dijemel, boa incu teh kalau ka dicarekan, berarti orang ulah nurut. Bagian dari tugas mulia ibu bapak itu adalah mencium anaknya dengan penuh kasih sayang. Seperti itu maksudnya. Maka ibu lamun hoyong dipeluk anak, ibu halus lembut kepada anak. Ningali aya indung dan anak-anakna memeluk dengan erat. Indungna pun nya kitu, ibu teh ngahulang abdi mah asa can pernah dipeluk ku anak abdi jiga kitu. Tong nyalahkeun anak, ku ibu disimpulkeun naha anak kita tidak memeluk. Jangan-jangan ibu tidak memeluk anak kita. Tah, bisa pertos kitu. Ibunya nah seueur kakirangan painten urang teh. Urang dangdosan we sakedik demi sakedik. Margi namina ge jalmi sok keuna we ku kalepatan. Maka ibu-ibu ditambah ke bawah ada hadis Aisyah radhiyallahu anha yang banyak. Nah di sini dihartoskeun. Seorang Arab Badui, bu Arab gunung ya. Jaa Arabiyun illan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala tuqabbiluna sibyana faman nuqabbiluhum faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam awa amliku laka an naja'allahu min qalbika rahmata. Lebih tajam ke seorang Rasul cobi. Seorang anak Baduy datang menemui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu beliau bersabda, "Apakah kalian suka mencium anak-anak?" Sana kitu. Saur Rasul teh, aya orang Arab gunung sumping ka Rasulullah. Ku Rasul ditaros, "Apa kalian suka mencium anak-anak atau kamu tidak mencium mereka?" Saur Nabi ka orang Arab gunung, ya. Orang Arab gunung teh orang kampung. Tapi orang Cigentur, orang kota, orang kampung. Asa tong nganggo bau lisung. Ari kampung bau lisung, ai kota bau naon? Bau knalpot. Bau knalpot kota namanya. Kampung bau lisung, kota bau knalpot. Tapi ibu-ibu jangan salah, Bu Ela itu orang kampung. Ya banyak orang kampung Cibiuk di Pamengpeuk. Di lingkung ku gunung, ibu-ibu tuh Bu Ela tuh orang dinya ya. Jadi sesak dua teh cek Bu Ela mah kota na eta teh sakitu teh nya. Tapi Allah bakal milih-milih mereka dari kampung atau dari kota, tidak akan dipilih-pilih. Yang dipilih itu dia bertakwa, tidak. Cicing di kampung kudu takwa, cicing di kota kudu takwa. Makanya surah Allah teh, wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa wattaquni ya ulil albab. Tuh, nah surat Al-Baqarah. Sok perak aranya gara bebekelan kuna ku katakwaan.
Tapi ingat bakal nupang alusna nyaeta katakwaan. Kusabab kitu cenah prak aranjeun takwa ka kaula. Tuh nyebutnya wahai orang-orang yang ahli berpikir. Ibu wios di gunung mah segala aya. Sim kuring nambe jol kadinya teina tinggali teina ka teina. Naon di dieu mah nya berarti bawang daun teu meser. Karena di situ di pot-pot berjejer, di sasak dua mana ada itu pot-pot nu eusina siga kitu. Hayang bawang daun sakepeul ge ka warung gencling ka warung nya bonya. Terus lihat tuh bunga-bunga masih saja. Padahal di kampung teh gunung tapi nah bunga-bunga masih tumbuh sementara di sana terus gararing ibu. Jadi cek sim kuring mah nu beunghar teh urang gunung saok tingali. Nu sanes hayang cau ka pasar, di dieu mah cau aya di pipir. Nya keur boga kitu oge. Nyebutnya. Tapi paling tidak atuh gaduh tatangga, gaduh tangkal cau, nyebutnya cauna menika mehpeuy, maka eta urang kabagean tidinya tina tangkalna secara langsung. Tah eta teh Bu naon cicing di kampung teh lebih hebat cek sim kuring. Matak sim kuring mun ka Cibiuk mun sok ngahulang ingin seperti dulu. Karena Cibiuk sekarang sudah seperti kota. Sama Ibu di mana ge kitu. Yang namanya saar tuh ngeplak, saar teh Bu, disebutnya teh saar ngeplak. Ayeuna sudah habis. Dijadikan komplek-komplek ibu-ibu sadayana, kapal dituna pabrik-pabrik. Ieu saar ngahulang sim kuring, aduh tempat amang sim kuring baheula mana ieu serang nya banyak. Ka kebon pun nya kitu keneh. Yang namanya ke sisi-sisi gunung tuh sudah dibikinkan rumah-rumah seperti itu. Emang penduduk bertambah terus-terusan. Terus mereka ibu-ibu berpikir nah, di mana eta naon sangu pan ibu saar teh pan ti melak serang teh. Ari ayeuna mareser beas we jarang ibu-ibu baheula mah di kampung Cibiuk yamin cek paripaosna biasa juga punya serang. Sehingga ketika masak teh sangu teh aya ibu-ibu naon di desa pada waktu itu ditutu ge sangu ku sorangan ayeuna mah nu beunghar ge teu baruga serang begitu zaman teh ayeuna mah nya. Tadi dia dicegentur saya kene, aya daun bawang tuh ngajeng cereknya bonya. Terus hoyong botrang di mana di teras botrang ibu-ibu. Orang sama dadakan cengekna tina pot aya, cengekna aya. Cing ngaredok leunca aya, leuncana di Surawung aya ibu sadana. Nu teu aya teh non tarasi, tah menta ka tatangga aya nu eta oge seperti itu. Indahnya di kampung seperti itu. Ibu-ibu bade botrang teh. Ibu aya naon di dinya aya jengkol. Ti abdi samana? Ti abdi lalab nah hek botrang. Ibu-ibu kitunya kaskap di kampung mah. Di kota mah hari-hari hirup ti imah ka imah teh. Laras teh. Sim kuring sering ibu-ibunya angkat ka kota, mios ka kota, ka komplek. Nah ternyata kita aduh bingung nih. Komplek kan rumahnya sama, ya. Harus hafal nomorna. Ayeuna mah untung usum Sherlock sekarang mah. Kalau dulu mah muter-muter atuh Bu, sim kuring kadinya ka hiji komplek kukurilingan ya Allah nuju sareng pun lanceuk. Menitos keringatan pun lanceuk ka dieu Ibu. Cobi atuh Ibu telepon deui jalmina mana da Bapak tos bingung, tos muter di kadinya, tos muter di kadinya. Ka mana ieu teh? Barang ditelepon teh atuh cobi keluar atuh keluar cek pun lanceuk teh. Coba ibu bisa keluar tidak, ini kami nyari-nyari dari tadi muter-muter tidak ada juga di tempatnya. Barang keluar teh ibu eta teh kantos naroskeun si muring teh ka bumi eta. Ibu mohon maaf ya kalau ibu tahu ada pengajian di rumah siapa gitu, lupa lagi itu alamatnya. Ada enggak ibu tahu enggak? Enggak tahu. Sakitunya jawabna teh. Lebat deui ya. Ayeuna teh simpur geus muter-muter si horeng tempat pengajian teh gigireun imah nu tadi. Ya Allah cek simkuring Gusti dugikeun ka kituna. Baheula di kota teh kitu. Sekarang mah untung sudah ada ya video call bisa sekarang mah ya. Terus ada Sherlock juga bisa. Alhamdulillah. Kampung mah jika kitu beda dengan di kampung. Coba kalau di kampung kita bertamu dari kota aya nu bade namu ka kampung. Naroskeun ka si bapak-bapak dugi ka dijajabkeun ka tongoh. Leres teh. Nah, sebentar cek urang kota teh Pak masih jauh, paling ge sapengkolan teh belum kan itu tabanya. Bukan ngabohong, tapi cek orang kota mas, cek orang kampung mas sakitu teh deket. Mong sapengkolan deui, peleteng sapengkolan teh dijajabkeun dugikeun ka bumi, jami nu dipilari. Barang tos kitu teh cek tatangana teh, aduh bapak punten nya abdi ngarepotkeun, ieu pun alo ti Jakarta kitu. Bapak ngopi heula Pak. Sampo aya tuh nya, naon deui umbi aya sagala
padahal aya tah di kampung mah kitu Bu, persaudaraan kedekatan ngan tatangga teh mangga budi piara we teras dugi ka ayeuna. Naon margina ulah naon ibu-ibu ulah gagal gara-gara akhir zaman, jangan. Pelihara karena yang disebut silaturahim itu adalah ada aturannya bahwa di Al-Qur'an ada, nah hadis Rasul ada. Tetap bersilaturahim ya, seperti itu. Mangga ibu-ibu tah terus kapali handapna. Maka Nabi SAW bersabda, aku tidak bisa berbuat apa-apa kalau Allah mencabut rasa kasih sayang dari hatimu. Garis bawah hitam. Kalau Allah mencabut rasa sayang dari hatimu. Kan tadi Rasul naros, kamu suka mencium anak-anak tidak? Begitu ya. Tak kumaha tuh, mereka itu tidak pernah naonan, biasa-biasa begitu. Maka Rasul menjawab, aku takut Allah mencabut rasa kasih sayang dari hatimu. Dan aku tidak bisa apa-apa kalau Allah mencabut rasa kasih sayang. Artinya, indung nu teu nyium anakna, aki nu teu nyium anakna, ku Rasul mah dinilaina eta teh kurang kasih sayang. Jika seseorang kurang kasih sayang kepada yang lain, maka Allah akan mencabut rasa kasih sayang itu dari hatinya. Bahaya itu. Na'udzubillahi min dzalik. Jadi jalmi teh teu aya rasa kanyaan gitu eta teh. Bahayana teh kitu ya. Padahal Allah membagikan rasa kasih sayang itu yang disebut Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah teh Maha Welas, Ar-Rahim Maha Asih. Ya bagikan dong kasih sayang Allah teh ka urang, ka sadayana. Seperti itu maksudnya ya. Mangga ibu-ibu di sini ada Al-Qur'an. Nah, ini harus dibaca ya. Ada Al-Qur'an 2 ayat kita baca ya. Yang ke-1 surat Ali Imran. Surat ketiga ayat ke-38 kita baca pakai ta'awudz dulu ya. Iya, 1 2 3. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Hunalika da'a Zakaria rabbah qala rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Di sanalah Zakaria berdoa kepada Tuhannya ya. Yang dimaksud Zakaria adalah Nabi Zakaria. Nabi kasaberiji Zakaria teh. Kudu dihitung heula eta mah nya. Nabi Zakaria teh nabi kasabaraha? Abi mah teu apal 25 nage. Da ungah ditanya ku incu mama, itu yang Nabi 25 teh saha wae eta teh? Apokana maneh meh teu lami nu kahiji Nabi Adam, terakhir Nabi Muhammad, gajawabna teh kitu wae. Naon sababna teu apa? Banyak tuh. Zakaria itu Bu, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad. Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad. Munur enak 25, 24, 23, 22. Jadi Nabi Zakaria teh Nabi nuka 22. Nuka 10 saha? Di papai dulu itu kahiji Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh, Lut, Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub cenah Yakub yang ke-10 itu nya. Ibu apa enten 25 eta? Wah buat apa? Cobi Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh, Lut, Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Syu'aib, Harun, Musa, Daud, Sulaiman, Dzulkifli, Ayyub, Yunus, Ilyas, Ilyasa, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bang ngoncrangna teh Muhammad tadi teh. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngoncrang eta mah nu kahiji jeung nu ka-25 nya teh. Bu Nabi Zakaria itu nabi yang sudah tua tapi ku Allah diberi turunan. Jadi lama sekali tidak diberi turunannya teh. Sudah aki-aki, ibu-ibu sudah kakek-kakek, Allah memberi turunan itu sampai tidak percaya. Masa iya sih? Kan abdi teh tos kolot 3 kieu. Ari Allah kawasa kumaha surah Allah kun, jadilah fayakun maka jadi. Mau istri-istri nodogi kadanget enak teu acan kagungan turunan, tong lepat berdoa. Ulah naon ibu-ibu jengkel hate. Ulah putus asa, teras we ngadoa. Sim kuring mangabandungan eta teh. Aya sababaraha murid ibu-ibu nu hiji 13 tahun tegaduh putrana teh. Anu kadua 16 tahun ibu-ibu. Nu hiji deui 17 tahun ayeuna garaduh putra ibu-ibu sadayana. Naon margina kayang ngadoa ikhtiar ka ditu ka dieu. Waktu sim kuring ibadah haji eta nu pesen doa meni seueur pisan.
ibu cenah beong didoakeun breng nu hayang gaduh putra ibu-ibu eta teh naon di gugu we ku simkuring duka diserat nami-namina teh. Kenapa? Da didoakeun di mana? Di Arafah. Kan Arafah itu mustajabah. Banyak sekali tempat yang mustajabah di sana. Bikeun kacatatan teh ibu-ibu rimil dugikeun ka ditu ibu-ibu aya nu maca rarencangan sa maktab. Ada orang Padang tanyanya begini, "Ibu, ini catatan apa nama-nama orang banyak begini?" katanya. "Oh, itu kamu lihat dari mana?" "Iya, di sini tergeletak mon simkuring terus ngabsen nguyungina tanya." Ternyata itu apa doa apa? Itu apa nama-nama apa? Ini yang minta didoakan sama ibu tuh. Jodohnya minta anak, jodohnya lagi minta jodoh. Yang satu lagi mau punya kerja. Cok si ibu yang tadi, ya Allah sampai ditulis seperti itu ibu. Ya dah kayak amanat yang tadi kan wae didoakan wae irahnya diijabahna ku Allah mah. Mungkin saja ibu diijabahna tadi teh doa simkuring insyaallah mudah-mudahan dan dicampur dengan doa-doa yang lain. Jadi kalau ibu sekarang berdoa belum lagi diijabah, nyunkeun didoakeun ku anu sanes. Karena semakin banyak orang yang mendoakan, semakin banyak juga harapan untuk dikabulkan. Bonya yang satu 13 tahun ibu-ibu kosongna ayeuna gaduh putra. Anu hiji deui 16 tahun ayeuna putrana 3 ibu-ibu. Nu kamari cikene nama brol eta mah ibu-ibu sadana 15 tahun teu gaduh putrana teh. Karena Allah yang punya tujuan, maka tadi kun fayakun. Termasuk Nabi Zakaria, apalagi beliau itu seorang nabi. Makanya Nabi Zakaria dikenal yang mempunyai turunan sesudah tua renta, begitu ya Bu ya. Maka di sanalah Zakaria berdoa kepada Tuhannya. Dia berkata, "Ya Tuhanku, tuh, berilah aku keturunan yang baik dari sisimu." Doa lagi gitu. Anu ngadoana seorang nabi anu hebat amanah ibu-ibunya. Terus kadituna sesungguhnya engkau maha mendengar doa. Kita mah ibu-ibu sadana teu capek nyuhunkeun anak ka Allah teh golosor ayeuna tuh. Ibu-ibu di dieu seueur anak-anak kecil itu ijabah dari Allah kantun urang nu gaduh tanggung jawab kumahakeun ieu budak teh. Supados salamat ke dirina di dunia ke akhirat urang gaduh investasi gaduh ganjaran ku gaduh putra anu soleh seperti itu ya. Nah maka terakhirnya yang ini yang tadi kusim kuring didugikeun ka ibu-ibu doa dari surat Al-Furqan surat ke-25 ayatnya ke-74. Untuk yang terakhir kita pakai ta'awudz juga ya. Sok mangga. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Dan orang-orang yang berkata, ayat sekumpulan jalmi-jalmi ibu-ibu dipandang ku Allah disebut nate ibadur rahman, hamba-hamba Allah. Jadi hamba-hamba yang bertakwa kepada Allah itu diantara doanya seperti ini. Jadi mun urang ngadoa ieu teh nurutan sikap jami-jami soleh dina zaman kapungkur. Kumaha doana teh? Ya Tuhan kami, anugerahkanlah kepada kami pasangan kami. Mun ngadoana caroge berarti pasangan teh istri. Mun ngadoana istri berarti pasangan teh caroge. Jadi pertama kita mendoakan pasangan kita masing-masing dengan doa ini teh. Yang kedua dan keturunan kami ya. Jadi jodoh sareng keturunan abdi mugi Gusti cenah pasihkeun ka abdi sebagai penyenang hati. Qurrata ayunin teh adalah orang-orang yang menyenangkan hati. Sok ibu urang taros ke simkuring. Ibu punya anak soleh senang teh hate? Senang. Punya suami soleh senang teh hate? Senang. Punya incu soleh senang kan? Senang. Jadi dengan durriyatina itu nu tadi 7 turunan teh kadoakeun ibu di dieu. Jadi ya Allah minta jodoh, minta rundayan yang semuanya menyenangkan hati saya. Artinya orang-orang soleh ya. Nah terakhir dan jadikanlah kami itu urang sadayana keluarga itu ya pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Sudah suaminya soleh, istrinya soleh, anaknya soleh, incu, buyut, bau, jangawareng, udeg-udeg, gait siwur, soleh semua. Pas ada di lingkungan orang bertakwa dan kita yang menjadi pemimpinnya.
Pasti itu luar biasa. Berarti kita menjadi pemimpin yang terbaik di antara orang-orang yang baik, ya. Tai ibu bahasan untuk kali ini. Paham tak ibu? Mudah-mudahan pulang dari sini ibu mendapat secercah, ya, secercah cahaya yang bisa menambahkan kepiawaian ibu dalam rangka mendidik anak dan kurangan amak-amakanana. Kurangan ibu-ibu kukulutusna. Karena sebenarnya menjadi ibu itu sedang melaksanakan tugas mulia dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan apa-apa yang kita cita-citakan dikabulkan oleh Allah sehingga semuanya menjadi selamat dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Itu saja yang bisa disampaikan ibu-ibu, mudah-mudahan sadayana paham. Hapunten anu kasuhun bilih aya anu kirang merenah kadugikeunana, ya. Dan kita berdoa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qauli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.